Pemirsa Tupang di Dinar Pidangan Nyiar Luang Dinar Pidangan Tangan Rapa Sundan di Bandung Pipi Sumangga kanggo pamirsa anu bade ngeyeban tur ngadugikeun kamandangna ngeunaan sagala rupi perkawis kasundaan upamina wae perkawis basa sastra sajarah budaya atanapi sajabina mangga diantos Kintun kenuai ke redaksi Bandung TV Jalan Aceh Manik Pacuan Kuda nomor 63 Bandung atau napi ngalangkuan live interaktif di 0227214214 ranapi DM ke media sosial Bandung TV Instagram di @BandungTV38. Pemirsa kalarasan dina danget ieu parantos sumpi bisa gedengan simkuring nyaeta Ibu Dr. Hajah Ruhaliah M. Hum anjeunna mangrupi Ketua Departemen Pendidikan Bahasa Sunda FPBS UPI oge Ketua Asosiasi Tradisi Lisan Jawa Barat serta Kepala Perpustakaan Aibro Sidi. Terlindungun Ibu Perantos Sumping, kumaha damang Ibu? Alhamdulillah Teh Astri. Alhamdulillah. Tah kalau resan dina danget iya Teh Bunya, tos seueur pisan anu hoyong terang urang jejeran dina pidangan urang dinten iya nyaeta ngeunaan miara tradisi lisan Sunda nya Bunya. Tapi sate acana urang miara Ibunya kedah uninga heula. Leres. Margi panginten pamiasa nu aya di bumi oge kirang uninga ari tradisi lisan Sunda teh sapertos kumaha kitu. Terus Teh Astri, pamirsa sadaya, tradisi lisan teh tradisi anu diwanoh kena henteu tinulis, diwaris kena henteu tinulis. Janten benten sarang naskahnya di masyarakat tradisi seueur pisan lega pisan simkuring nyatet langkung teluratus tradisi lisan di Tatar Sunda. Janten ti ngawitan urusan nungandeg geuning aya salametan 4 bulan 7 bulan ngalahirkeun aya namina teh puput puseur aya nyepitan ponangan duwi ka ti ngawitan ngandeg dugi ka pupus pasti aya tradisi na gitu. Terus upami ngadegan bumi aya tradisi naon gitu. Janten sagala unsur budaya aya dina tradisi lisan saleres nama boh patali sareng siklus kahirupan manusia boh patali sareng hiburan patali sareng arsitektur bahasa dialek oge eta bagian dina tradisi lisan sumuhun ulikanana ari di masyarakat seueur nu nganggap yen tradisi lisan teh dongeng ngungkul misalnya sami sareng carita rakyat padahal tradisi lisan teh langkung lega tibatan eta gitu janten ieu mungkin aya nu lepat tafsir gitu nya pupujian oge tradisi lisan jang jawokan oge tradisi lisan mohon ayeuna agustusan aya balap karung aya naon seueur pasanggiri lomba eta oge kalebet tradisi lisan gitu. Dan panggilan upami dirangkum singkatnya gitu nya tradisi disantanya itu hal-hal anu te katu tidak tinulis tidak tinulis semuhun sekarang terus diwariskan minimal dua generasi terus ayah pewarisan gitu nya memang ayah tradisi lisan hubel ayah tradisi lisan anyar nu hubel misalnya kapungkur kan upami ngelahirkan para jita sok mapatahan hingga orok teh butun inji ulah sok sadenge dengena lamun lain denge kenenana itu tuh tradisi lisan tapi ayah dinanaskah ya tapi lajeng upami onon tradisi lisan eta teh bu aya ninggalu makna nya maksana anu didugikeun kitu nya. Tah upami misalnya tradisi lisan sapertos anu tadi disebatkeun hal-hal anu sapertos contoh nu alitna upami bade puput ngalahir puput puseur leres. Nah eta dina ieu aya nu lebetna pamali atau napi kumaha aya bentena kumaha tabu. Leres. Pamali oge bagian tina tradisi lisan. Nah pamali supados eta teh ulah dipidamel kan. Nah, bagi hatina atikan sasna misalna kieu ulah lalangiran. Nah, ulah lalangiran teh tradisi lisan. Pamali. Nah, teu kengeng lalangiran. Apaan cenah dina-dina ancaman ieu mah nya. Bisi maut indung. Padahal ditinggalkeun maut geuneun teh aduh pang dipikasieunna kitu nya pang alim-alimna. Si orang secara medis lalangiran dina waktu lami eta bahaya kanggo paru-paru. Janten
pamali teh pasti aya unsur Afrikanana gitu. Tanapi dinu orokan misalnya aya pahinum, aya sambal sereh. Nah, tah dina bahan-bahan nu aya dina nu diracik kanggo pahinum, kanggo sambal sereh teh aya landong. Aya naon ngaran teh supados ibu teh jag-jag, tereh jag-jag, kiat, awet anom, serang sajabina. Misalnya kia, dina sambal sereh, ayah daun kahitutan. Daun kahitutan. Namina daun kahitutan, memang bau, bau itu. Gitu. Oh gitu. Kayak ayah sisindiran, caw naon, caw naon, caw kulutuk di juru. Bau naon, bau itu nggak juru. Oh. Nah penting, itu kamu nggak juru. Sabada di emutan, memang penting. Nah, ngau daun kahitutan supaya nutus ngelahirkan sering hitut. Puntennya ya, di dongeng itu, ima ilmiah nah gitu. Mau medis lah, ya. Mohon. Nah, anu tos dioperasi, upami teu acan kaluar angin, kan tekeng ngaleut, tekeng barang tuang. Janten proses seueur kaluar angin nu tos orokan teh atau proses supados singal damang. Nah, tradisi lisan eta teh anu tiasa diulik secara medis. Terus misalnya kieu yang dongeng sangkuriang. Nah, dongengna tradisi lisan, dongeng sangkuriang tauban parahu. Nah, misalnya dina dongeng teh Dayang Sumbi atau Sangkuriang tewanuhan ka Dayang Sumbi. Da awet anom cenah kieu iya, kan. Nah, urang mah ningan awet anom we. Padahal eta teh diulik ku Mang Ya upami telepatna di Korea. Apa Dayang Sumbi teh katuangan teh bong borosan. Aya boros kunci, boros cikut, bong borosan teh tangkal bebetian nu ge jadi. Nah, nu ge jadi pami awi mah iwungna gitu nya. Ieu mah nu aralit cikur, jahe, koneng. Itu eta teh sabada diulik di Korea. Ngandung zat anti aging. Oh, jadi awet anom. Nah, di antarana nu mawi naon margina nu nembe ngalahirkeun di piwara ngalala bong borosan. Di antawisna eta supados awet anom. Supados gitu. Awet anom. Eta di antawisna nya ribu-ribu pan eta we nya diudeg. Jadi memang orang Sunda mah ibunya panginten upami misalnya teh badai masihan atau napi masih hantu buruk ya teh nggunakan tradisi lisan nah, di antawisna eta di antawisna aya pamali aya sisindiran aya pupujian ganti kan tapi dina bentuk tradisi lisan tradisi lisan nu patali sareng agama kan gitu eta mah seueur pisan lajeng ayeuna upami pamilihan tos uninga naon anu di masa tradisi lisan teh ayeuna nu tadi di dijeran ku urang nya eta miara tradisi lisan kedah kumaha ibu urang miara na miara mah kedah diwariskeun nya dipilihan mana anu luyu sareng generasi kiwari gitu. Misalnya kecap pamali weh. Generasi kampungan menyebat pamali teh percantan atau sanurut. Tapi pamali mah kedah diterangkeun. Nah, naon margina pamali? Nah, misalnya dina kedah diterangkeun ka generasi nu ayeuna segi positifna gitu nya, segi positifna nu saena. Misalnya ulah keluar wanci sareupna, kapungkur kan bisi aya sanekala atawa dir naon wah gitu. Teh mah kedah diterangkeun yen suhu nya cuaca tuh antara siang sareng wengi tah sareupna teh masa transisi perubahan nya. Nah, robahna suhu, robahna hawa eta teh nyababkeun gampilna katerap panyakit. Oh. Nah, itu secara medisna secara gitu. Medisna. Jantan rupi-rupi tradisi tiasa didugikeun tiasa kahartos tiasa diturut upami diterangkeun naon mangpaatna gitu. Okay. Tiasa diulik secara medis. Misalna ulah ngadar tungir hayam pamali. Nah, pamali eta teh aya naon? Kolesterolna luhur barudak teh acan tiasa. Terus kapungkur pan upami hayang daging hayam mencit hiji. Upami putrana lima perbut. Dipastikan kasa urang merenan jangan pilih kasih. Nah, janten aya penjelasan anak gitu. Tah janten nu sae mah didugikeun kalayan nganggo penjelasan anak gitu. Jadi sanes ngukur kecap pamali gitu tradisi lisan. Dinten kitu pamiasa salah sawios sakadik urang kedah miara tradisi lisan. Ibu ke urang lajengkeun deui perkawis miara tradisi lisan ngomong pamiasa engke tiasa live interaktif di 0227 24 24 24 sabada pariwara anu bade ngalangkung.
Pemirsa masih dina pidangan nyiar luang di Tangara Pasundan, masih di sarangan ku Ibu Dr. Hajah Ruhalia Mhum anu tadi parantos ngeuningakeun naon hartosna miara tradisi lisan, teras oke pentingna kumaha miara tradisi lisan. Lajeng Ibu Dr. Salaku mangrupi oge filolog anu ngaguar mangpirang naskah atanapi manuskripnya anu ilaharna ti jaman buhun ya bunya. Leres. Lajeng oge tadi tos didugikeun Ibu Oge salah satu Ibu Oge ketua Asosiasi Tradisi Lisan Jawa Barat. Iya, ketua Asosiasi Lisan Jawa Barat. Perkawis organisasi ieu punya memang ai organisasina anu masana teh ngawengku naon wae lajeng eta tingkatanana di Jawa Barat tungkul atanapi aya ti nasional. Hatur nuhun Teh Asri. Para pemirsa sadaya, ATL teh organisasi tingkat internasional. Terus diangkat ke UNESCO, terus akreditasi. Janten aya dina daftar anu di wadahan ku UNESCO gitu. Nasional aya Asosiasi Tradisi Lisanana, ketuanya Ibu Pudensia. Internasional na aya janten unggal tahun ngayakeun kegiatan aya seminar, aya festival, sadayana gitu. Internasional. Jadi Oral Tradition Association eta janten pamimuka organisasi anu akreditasi UNESCO. ATLT pangpayuna diakreditasi. NGO di Indonesia nu pangpayuna diakreditasi ku UNESCO. Tah, janten ieu teh miara budaya. Terus bisa miara budaya daerah, miara kabeungharan. Kabeungharan gitu. Kabeungharan urang oge leres. Upami teu dipiara, teu dimumule nyebutnya bilik ke tumpur oge lain. Leres bisa. Janten upami teu ku urang kusaha deui kitu nya. Ibu tadi perkawis tradisi lisan oge tadi Ibu tos ngajelaskeun kanggo marurang kali ayeuna mah kedah sareng hartosna, sareng logisna gitu. Leres, ya, leres bisa. Aya rereget teh Bu anu upami urang ngahareupan miara tradisi lisan rereget. Seueur upami nu patali sareng barudak misalnya kan kaulinan teh mangrupa bagian tina tradisi lisan. Kapungkur mah aya buruannya, aya buruan lega, barudak tiasa ajeleng-ajelengan dulumpatan. Tehna perkawis tempat. Perkawis tempat sesa. Teras perkawis waktu barudak zaman sim kuring budak mah sakola teh dui ka lohor. Lohor misalnya sakola agama ti asar kitu amang dui ka magrib bisa lulumpatan. Pana barudak mah seueur les kumaha enak ku sistem daring. Tugasna anu sakapeung teu rengse dina sadinten. Tah janten masalah waktu, masalah tempat, hanya fasilitas oge. Terus bumi ayeuna kan teu aya buruan. Seueur anu teu aya buruan janten otomatis ngagunakeun fasilitas umumnya. Ena upami lulumpatan di jalan misalnya kan. Mohon. Ena aya lapang hiji ieu nu hoyong main bal, ieu nu hoyong kasti, ieu nu hoyong naon. Tiasa janten aya masalah oge. Nah, ayeuna lumpatna karena naon? Karena HP mungkin. Nah, padahal ya tiasa we dina HP oge ayat tradisi gitu nya namung barudak kirang gerak. Padahal ku tradisi misalnya ku kaulinan we barudak murangkali tiasa lulumpatan olahraga kan lulumpatan tehnya. Terus main kasih teh pan ilmu ukur eta teh ngukur kumaha cara supaya bola tapi ka itu kan tadi meterannya. Nah eta teh ngalatih matematikna gitu, ngalatih logika na, ngalatih kejujuran kan ayeuna barudak kapungan maka kaulinan teh lamun teu jujur kan tadi ajakan, mal ajakan si eta mah licik di sana gitu. Itu teh ngalatih eta. Tah sedengkeun ayeuna tempat anu sesahna teh. Janten tumuwuhna oge hese. Leres. Lulumpatan barudak kan olahraga oge, tereh jangkung. Pamingguyeup payun HP karena socana tereh reksak. Tanon tereh reksak mungkin, radiasi mungkin. Benten sareng upami lulumpatan, kakawihan, ngojay, naon gitu nya. Tapi emang sesah eta sesah. Teu tiasa dipaksa ku urang. Naon? Waktos oge barudak ayeuna kan mungkin tugasna langkung seueur gitu nya. Tugasna langkung seueur. Terus tiasa janten situasi ayeuna seueur budak nu leungit tah eta oge tiasa janten jadi hahalang gitu nya jadi rereged yen budak ulah amang tebih teuing gitu. Padahal kapungkur mah amang teh ka mana we gitu nya. Nya pan ayeuna mah hariwang. Nah, situasi ayeuna mungkin mangaruhan kana eta gitu. Ajeng upami dina program organisasi nyalira ieu nya punya. Margi ayeuna urang tadi ninggalnya
Murun kali ena tetiasa lepas di teknologi punya ayah program anu tiasa ya sarang teknologi atau napi kumaha bu ari kango rekaman mah seueur nya ayeuna teh dina dina mohon audio visual seueur tapi praktekna mungkin anu susah teh nah tiasa diwadahan di sakola pami sim kuring posisina upami di kampus mah ka mahasiswa tiasa wae gitu nya posisi di kampus tapi posisi sebagai organisasi minangka organisasi memang kadang-kadang maka sakola-sakola tapi pan sakola ena mah sesah emang ka sakolana teh tiasa ayeuna mah teras waktos oge mungkinnya tapi tiasa iya di tiasa gawe bareng antawis guru kesenian guru olahraga di sakola kapungkur ayah terus nyusun kurikulum anu ngalebetkan tradisi lisan minangka bagian tina kurikulum tapi sabada gentos nu di luhur nah robih deui gitu benten deui sama terus aya kurikulumna janten kumaha tradisi lisan dilebet ka sakola-sakola jadi dititipkeun ka guru olahraga olahragana nu tradisional misalnya dititipkeun ka guru kesenian kaulinan barudak mungkin ka kawihan mungkin gitu dititipkeun ka guru agama aya pupujian kan gitu sasama tiasa-tiasa gawe bareng iya, mohon di sakola teh mohon janten salah sawios sportivitas dukungan oke kanggo kanggo maruran kali Laras ta harapan-harapan ibu kanggo tumuwuhna tradisi lisan Sunda harapan sim kuring memang kedah ku sadayana nya henteu tiasa ku ATL umpama tiasa tapi ku guru ku sepuh tapi sepuhna upami sibuk memang sesah ku pola hirup ayeuna memang sesah gitu nya janten pewarisan kedah aya anger naon margina kedah aya pewarisan margi eta aya pendidikan aya atikan janten upami di luar rame pendidikan karakter atikan karakter patarisang ahlaknya eta dina tradisi teh seueur nya papatah teh kan pendidikan ahlak tadi pendidikan ahlak pendidikan kesehatan gitu mong memang henteu sadayana mungkin aya minat kadinya gitu henteu sadayana indung bapak henteu sadayana keluarga tiasa ngadugikeun hal naon anu positif tina segi tradisi lisan margi upami kadugi katampina mung pamali ku ayeuna ku barayana mali tampi pamali kuno gitu padahal justru dinya teh aduh aya pendidikan pisan padahal pepatah ulah sok sarea ngedengena lamun lain dengekeunan pen en mah hoak di hoaxnya dina internet ulah sok sa ucap-ucapna gitu janten eta teh pepatah pendidikan karakter pendidikan akhlak anu supaya orang teh ngajaga lisan, ngajaga pikiran, ngajaga ucapannya gitu nya. Kan enak akibat hoax seueur anu unggah balewat tangan. Tah eta teh pepatah nu teu dugi teh ya yang ulah sok sadengna-dengna lamun lain dengekeunana, ulah sok saucap-ucapna lamun lain ucapkeunana. Mun aya nu tambah ulah sok satulis-tulisna. Dina medsosnya kan segala ditulis akibatnya tah eta teh kadana mah dugi gitu atikan-atikan model gitu teh mung memang seueur nu pegat komo upami di kota anu sepuhna sibuknya sibuk sibuk teh dugi eta teh leres pisan janten memang bentuk atau napi wujudna gitu nyebut wujud kanggo miara tradisi lisan eta salah sawiosna penginten orang kedah nerapkeun heula ti pola asuh keluarga penginten leres pisan organisasi paling alit mohon satacan urang lebet ka masyarakat oge ka nagara deungeun kitu nya nah nagara internasional urang kedah ngayakeun heula penginten pamiasa nu aya di bumi oge hayang tumaros perkawis tradisi lisan mangga dihaturanan di 0227214424 atanapi ngalangkungan Instagram di live IG Bandung TV mangga di seratuae naon petar sanana margi sim kuring oge punya seueur pisan ya masih ieu teh hartosna tong boromurang kalih nu ayeuna nya kanggo sim kuring oge aya hiji hartos-hartos anu kirang uningnya saperti nembe uningnya tadi lalangiran anu salarasna dina kesehatan mah eta teh sangat rusak parunya gitu punya jadi ngupamin dina cerita-cerita nu sejen oge seueur pisan nya punya. Harus pisan. Seueur pisan. Janten kitu pamirsa, eta kalarasan ibu urang teh hayang ngaguar langkung eueup langkung seueur pisan nanging waktu teu nyekapan. Tong pamirsa engke hayang nangenan deui nyiar luang mangga tiasa nangenan deui di Minggon Payun. Hatur nuhun ka ibu anu parantos tiasa sumping ka studio Bandung TV.
Mugi sehat teras ibunya. Amin. Amin. Tantosna ku aya organisasi ku aya ibu ieu salah sawios pangintennya ieu teh teu pareumeun obor urang teh. Tradisi lisan ieu teh kedah dijaga sasarengan. Hatur nuhun kanggo reng-rengan oge ibunya. Pangopa pamirsa sakitu anu kapihatur dina pidangan danget ieu, mangga bila aya pertarosan engke kindutkeun wae ka email Bandung TV atawa nanti ka redaksi. Hatur nuhun Teh Sri, hatur nuhun pamirsa. Aya salve sepu urang kabeh bakal digiring kurung keur kuring, bakal dibulenan saeneng-eneng, bakal ngageblek deui jeung mantenna. Mugi katelni panen kanggo urang sadaya. Ngawakilan Ais Pampi Tangarapas Sundan, sim kuring pun asli Cayani, sejamit tungkur, amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tutarawas, ibu.